zaman Nabi Musa alaihissalam, Nabi Musa nyarios malaikat Jibril, wahai Jibril, kuring koyong terang saha bakal nabaturan kuring di surga. Saur malaikat Jibril, wahai Musa, anu bakal nabaturan anjeun di surga nyaeta dijalmi di pasar tukang daging. Panasaran Nabi Musa diteang eta jalmi teh. Pas diteang bener tukang daging di pojok anu di pojok anu di tempatan. Dituturkeun ku Nabi Musa ka bumina. Pas dituturkeun ku Nabi Musa ka bumina, eta tukang daging masak nuraos. Saatos dipasak eta katuangan teh teras dipasikeun ka jantan sepuna, bahkan dikuapan. Dugikakeun nu jantan sepuna ngadoa Allah, Allahumma ij'al ibni jalisa Musa fil jannah. Ya Allah, jantengkeun ieu budak abdi teh nyaeta anu babarengan jeung Nabi Musa di surga. Tah eta pikeun urang kali mahalna doa anu jantan sepuh, teangan doa anu jantan sepuh teh. Kartosna urang kali kartosna teangan doa anu jantan. Margi doa ulwalidah kadunain Nabi li ummati. Doa na ayana nujantan ibu lama etate sepertos ke doa na para Nabi kanujantan umatnya. Mata tong jauh-jauh lamun urang hayang neangan doa, hayang doa anu mustajab geswe teangan doa anu jantan sare. Kedua, al-khidmat, kewajiban murah kali kami jantan sebutnya yata khidmat ngaladen. Kumaha ngaladen kami jantan sebut sagalana wes al-qurni anjena adalah jalmi anu soleh terkenal di langit walaupun tidak terkenal di bumi. Dugi kakeun saur Kanjeng Nabi nyarios ka Sayyidina Umar, wahai Umar bin Khattab, lamun anjeun pendak jeung hiji jalmi anu namina tulis al-Qurni, mangka ku anjeun penta doana. Timbul pertarosan di Sayyidina Umar, ya Rasul, nah jauh-jauh teuing nyuhunkeun doa ka wes al-Qurni, padahal kurang kumaha ayeuna. Sahabat Rasul sapertosan mulyana Sayyidina Abu Bakar, mulyana Sayyidina Utsman, mulyana Sayyidina Ali, kunaon jauh-jauh nyuhunkeun doa ka wes al-Qurni. Ternyata para ibu sadayana, para santri sadayana, wes al-Qurni pangna ayeuna doa kudu diteangan sabab wes al-Qurni. Masya Allah, ngagandong anu jadi indungna, peda indungna hayang angkat ka mana, ka Mekah ibadah haji digandong ku wes al-Qurni di negara Yaman. Bayangkeun ibu ngagandong indung di negara Yaman ka Mekah, urang mah tong borong-borong di Yaman ka Mekah di Cimanggu we ka Tanjung Sari ngagandong siapa? Makanya rusia durah paling butuh di foto naik motor, naik mobil paling leres. Bahkan kadang kurang sepuh kurang butuh bantuan sok nyipah kabatur ya khusus ke budak kela ibunya dan ibunya bahkan budak budak cek hidungnya nama ya sini-sini kena pokoknya hidungnya ini mah budak weh. Sok saja di sekolah tak ada anak budak begitu kurang banyak. Simpuri gue mesti dewasa kia, mesti padang kia aja. Leti teh, cabi cabakan. Wadah, anak gue cekolok ke budak. Leres deh. Nunggu arti mas suri, ibu-ibu budak mau ulas suri lah sana arti. Akhirnya di teangan, pernah ku Sayyidina Umar disuhunkan doanya. Naon sababna?
sabab mustajab doa nak dijalmi anu mana eta jalmi teh kenging ridho anu janten sepuhna. Atah urang kali ya nanti doa anu janten sepuh. Tuluy lamun urang hayang boga budak anu bageul, ibu hayang boga budak anu bageul. Budak pas loyong nya. Tonggoroning budak ayeuna sok rajin ibadah kolotna nya kolotna ke tukang bobo tukang tarok tukang maling tukang zina tukang bahasa nama anak we kan jadi anak nama hayang naon hayang bageur nya dari ngagaduhan budak bageur mah ibu raos cuk sasaha we teh raosna kumaha nya hikmah ngajadikeun naon kabanggaan lah. Yudunya bisa nyalakan menjadi inung bapak. Bukan udah kubangun teh itu. Lamun urang ayo dalam kesurma tangga misanan terjadi ajengan terbuka santri, maka budak-budak menjadikan santri. Dan budak-budak diri urang jadikan santri. Hawa nafsu urang ajak karena usaha. Kan kisona itunya di awewe inung bapak nak mau tapi teu pernah ngalogok da peda teu aya izin anu janten sahana calogena akhirna nu janten kolotna asup ka surga ku peda ayeuna budak turut ka nu janten salakina ku solehanna eta budak turut ka nu janten naonna. Maka teangan pada Musa Rayana ridona Allah ku mencetak budak anu soleh. Teangan ridona Allah ku jalan kurang neangan ridho anu jadi salah sakit. Bahkan para ibu sadayana pikeun seorang istri anu soleha etatnya antawisna ayah suatu kewajiban anu wajib dilaksanakan anu harus dilaksanakan dengan seorang istri mana di antawisna almaratu tibaitiha khairullah min antusolliha istri eta langkung sae istri aya di bumi daripada kaluar di bumi lamun kaluar di bumi na maka nimbulkeun kana fitnah saliati kaluar di bumi na rek ngalaksanakeun kawajiban anu leuwih wajib mana diantawisna aos aya istilah Idul Fitri Idul Adha tuluy bari izin salaki eta oge atah pikeun teu bisa ngurutan nu jadi pamajikan titah pamajikan urang teh cenah naon haji cenah naos lamun diri rumah satu bisa ngurutan syukur-syukur diantar ku salakina dari salakina itu naon milung naos. Dan ini ibu-ibu rata-rata menghadir di dia orang kesalakinya. Ada yang diatur di aku tuh bahkan. Kunaon tadi balawakan dia aku. Jari cingka dia pada lama. Bungkus. Pernah bulus. Pernah milu naon. Tapi syukur ku majurung ke dalam lagu bisa acara milu. Alhamdulillah ibunya di mana mana pengawasan teh seluruh istri katanya nikmat ibu datang petang aja lah lagi ibu singkulin ya di mana mana oke naon istri mah sok rame biasa mama dok seluruh semangat tuh
aya istilah fitnah ibu. Istri pangna kudu leuwih dijaga kahormatanana sabab istri sok aya istilah seueur fitnah. Diantawisna tina pandangan anak ruk sahmun masmun min sihamil iblis ningalite etade seperti kenjampari bahkan sok leuwih seukeut leuwih cepat daripada jampari. Rang ibu panah eta panah kan cepatnya aku ayana ningali eta leuwih cepat karena fitnahna. Maka sabisa mungkin istri kudu bisa ngajaga tina pandangan. Nah itu doi pamaget kudu bisa ngajaga tina pandangan sabab belum seket daripada jam jamari. Terang ibu Nabi Daud. Nabi Daud alaihi salam eta pedah nikah ka istri batur teh pedah ningali istri batur geulis. Ngan syariat Nabi Daud ibu menang. Nya usahana urang bogoh ka pamajikan Mang Anu geulis ceuk urang teh mah wayah ka pamajikan amang selahkeun ceraikeun ku kuring rek dikawin. Syariat Nabi Daud mah menang eta teh ibu. Ngan syariat Kanjeng Nabi mah teu menang. Dalam nyarios itu simpul aina mah pamajikan amang geulis selahkeun urang dikawin. Beureun teu narek mah. Tak syariat Nabi Daud bisa ibu. Tidak akibat tinggali Nabi Daud. Kayak istri gulis. Nyari serapun dapet tahu lagu kuraja yang diwarang lalu kok. Akhirnya ketika ke Nabi Daud. Gaduh putra Nabi Sulaiman kredis. Risalah. Eta tidak akibat tahu. Tinggali. Mata. Dina sholat memang. Sholat menang buat dia. Ngan makhluk. Ibu orang sholat wakil menang ngan makruh. Ulah sote ke sholat dada ulang naon mengkot tina kiblat. Contoh ulang ke sholat ayam menyumbuh ke kebijakan dada ulang teh mengkot tina kiblat bakal sholat na karena se dan jadi patokan kudu madep kiblat naon dada anapun mas tata manis ana beheun mah menang wakil makruh ngan makruh. Dua kali tahun bisa ayah lu lagi, bisa ayah lu lewat, gitu kan ya. Bukan. Tidak tahu kan aku. Kartos tuh. Ngan dada aku di madep ke mana? Katiblah. Kau mau mas tahanan sana, itu bisa madep ke hari. Kadi dirai mas tahanan. Tidak tahu. Kartos tuh para ibu sadaya. Tak etam cara mencetak kuda teh dan harus ada cetak kuda kurang supaya nawa kuda kurang hikmah nomor kedua nomor katiluna atau kuda kudu toat kan jadi ibu bapak nak jurek ibu telah jurek jurek teh ahli ibadah ya zaman Nabi Musa penting sholat berang puasa. Ngan kulantaran masyarakat na ayeuna siri ibu kajurek akhirna eta jurek teh rek dicoba geus atuh ayeuna mah jurek teh urang coba bere duit ah mah butuhan duit bere mah da jukul geus teu butuhan duit diminta atuh cenah minum arak geus teu butuhan moal moal mata kaganggu akhirna geus we atuh ayeuna mah nyewa PSK nyewa jamblai. Jablai cenah asup ka tempat sholat na jurek tuluy eta jablai cenah bubunigil. Naon sabab na jurek dicoba itu sabab jurek dipanggil ku mikeji inungna ceuk inungna jurek ka dieu dina hatena jurek keur sholat. Allahumma unni am sholati ya Allah abdi dipanggil kudu jadi imun. Nah ayo nang milih nabatakan sholat atau milih panggilan menjadi ibu. Jadi lamun urang keur sholat ibu ya. Lamun
akan lamun inung ulang butuhan kaulang nagorowan kaulang. Lakir surat sunah inung ulang di sana butuhan kaulang kekelupakan di sana ayuna tiguli misalnya. Atanapi tilalap. Atanapi ulang terus ayuna ningali inung ulang tergering atau repot. Ayuna mencari ulang ke surat sunah. Menang dibatalkan. Bahkan surat tanggungnya menang dibatalkan. Lamun sakilaki-laki timbul karena madarat anu gede. Contoh, urang keur salat, aya orang cerek maca ka urang, ka urang. Cicingnya urang tebelak maca oge keur salat ieu. Batalkeun ge salat. Nyingkahan dina naon? Orang taeta gambaran beunang ngabatalkeun salat. Madarat anu naon? Anu gede, agung. Nya misalna urang keur salat aya kaburuan, aya nu ayeuna cing kacilakaan, beunang dibatalkeun. Ulah sok teh niat ngabatalkeun salat ngahaj. Ngahajah. Nah lamun salat sunat mah ibu tak khusus pikeun budak, lamun urang keur salat sunat, hidung urang nagorowan bari butuhkeun ka urang, maka kajeng dibatalkeun ge salat sunat. Dan leuwih wajib ngabot naon nyumponan pangundang hidung ba. Eta jiwa ibu keur salat sunat, dan pagawean teh resep salat. Ibu hidungna digorowan, teu dicumponan wae. Cek di cek inungna gusti samemeh abdi maot hayang dibuka eulah kaeban kawirangan jadi anak abdi tah maka keur ibu-ibu keur kolot kade kan jadi anak teh ulah sagampang-gampangna naon ucapkeun diijabah eta teh sok sanajan urang geuleuh kana jadi saha jadi anak ayeuna nya jurek dicoba ku PSK ku jablay jurek keur salat ibu jablay mimiti ngabuka tiungna jurek teu kagoda ngabuka bajuna teu kagoda duhi ka keun ngabuka anrokna jurek teu kagoda kesel urang PSK eta teh kuat-kuat teuing ge imana jalma ngan kulantaran eta PSK geus dibayar era lamun teu hasil akhirna eta PSK ini kaya di kampung, di ke kampung kebenaran ayah tukang ngawon domba. Ya diajak ngelakukan jina kita tukang ngawon domba teh. Dugi kakun hamil sahate. PSK teh. Akhirnya nyebatkan kita. Wah cek kita awwe teh. Kuring hamil usaha. Kujure. Aduh masyarakat teh naon. Nimbulkan fitnah kasaha. Kajuret kelemah tersep kajuret tambah ayah jalan mitah kasalah kajuret dah itunya jalan manu tersep mah diteangan kesalahan batur teh sok sana jalan bener disalah-salahkan kok oh, dina naona salahna lalu seimu dah ayah lu dipikah kelemah sok sana jalan bener langku lambana anggere tersep ngerese deh kajin kamu dipikah resep sok sana jalan goreng alatna anggere bela leres. Contoh ulang buka anak, anak ulang teh salah kubu, dan ulang terulangnya akan jadi anak sok dibela kesalahan lagi bahkan dia harus halus. Leres. Atau ulang buka tetangga, terasa ulang kata tetangga teh, dina bener lagi digoreng-goreng, kobo dina salah nah, kesempatan masyarakat. Wah, jurete, bohong tukang ibadah, penting sholat, berang puasa, bahkan osok wiri dikir. Bohong, ternyata unik ieu PSK hamil. Dipitnah sate jurek padahal hamilna eta awewe usaha ku tukang naon nya ngaran-ngaran tukang naon modelnya beneran we asa dibere naon digamitikeun lauk ka ucing kata bayu tawaran kabayang teh ibu ulah mun dibayangkeun ya bisi aradus cek eta jurek kade ulah berat ulah wani-wani naon mitna mitna teh kudu aya naon bukti kumaha buktina tuh jeung eta jure geus we ieu mah pikeun ngabuktikeunna tumuan eta awewe hamilna eta awewe leuwih kakeun anakan engke geus anakan rek ditingali ku kuring naha eta budak teh mirip saha pas lahir meureun teu mirip jure ningali irungna henteu, socana henteu, cepilna henteu, dipatu milik saya.
Ya, bisi ibu-ibu ke pas hamil, nah ada mirip bapaknya, mirip tetangga, ada ya. Bahkan ditaroskan tujuan kabuda. Ditanya ibu orang teh, ya. Hei, budak mana? Ayahnya budak saha? Ngobrol atau budak kolok bayar? No, bayi berwet ibu. Kurimah lain budak jure, tapi budaknya tukang ngomong. Punten, tong kasinggung nusok ngangon doa di dia. Justru jalma tukang ngangon doa etate sunnah para nabi. Jadi sadayana para nabi kantos ngangon doa, mata ayeuna para bapak sok cinoba doa sunnah para nabi. Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Yusuf tukang ngangon naon? Doa. Nabi Yakub sunnah para nabi sok cinoba ngangon doa. Nganci ingat ayeuna waktu kurban pangeunci eta naon? Domba. Erek pangeunci moal. Awas pake lumarannya. Mun Allah kunci teu dipangeunci ibu-ibu mah. Kunci akhlak gorengna. Abi kok salah paham. Atawa budak ieu sanu gulut ieu nu montok loba dagingna. Ciri
mana-mana ngupin adan teka masjid eta tore. Nu tore kudu dikumaha? Ditepak ibu. Si aya salah ibu-ibu pas ngupin adan jeung masjid pasantren adan teka masjid tore batu salah ibu-ibu teh. Tepak buru-buru. Kunaon tepakna? Ku kampak. Tampakna tina tahu. Tina duit tampakna ame buru-buru ka mas. Leres tuh pagi, leres lah. Nuh tolak makuli tepaknya. Ah tepak weh, sudah kamu masjid. Kakak kuping ada aneta. Tepak buru-buru. Ayah pengajiannya seumah. Mesti jadwal ke tiap hari kahan. Tepak masjid. Tepak santri. Oh berarti taro weh. Leres tuh. Perinsin-perinnya yuk sakil tarina itu di BAP nambil pegangin udah pegang. Kunaon tepakna kurang gaji dina naon ra gajina dina duit Jamal Sukarno tadinya geus 10 tahun tuluy nomor kagenapna addu'a bil khair ngadoakeun anu sae indung bapa urang teh doakeun moal poe cing dipikanya dipikasi ku Allah saumaha rajina palantos dipikanya dipikasi mikanya dikasi ka urang Allah maghfir lana dzunubana wa dzunuba abaina wa dzunuba ummatina wa dzunuba masyayikhina wa dzunuba jami' muslimin wa muslimat Allah wa Allah maghfir li dzunubi wa li walidayya wa amma amara bayani oh anu minum maut da kaasa engkek lamun geus eueuh indung. Ayeuna aya keneh indung bapa, can karasa nikmatna aya indung bapa. Da biasana jelema mah karasa nikmat di mana-mana geus kahilangan, leres. Karasa nikmatna waos di mana-mana, atos jadi waos. Ari keur teu jadi waos mah teu karasa nikmat, leres. Karasa, can karasa aya deui naon? Indung bapa nikmatna, ke geus eueuh indung bapa mah. Karasa nikmatna aya jadi indung bapa. Mengkong ayat ini sok doakan omong nukesta ayat doakan cing ditempatkan di narom betul mindriadil janda addu'a mobil khair tuloy keberkat tujuh lamun cali kade ulang alurang jadi kolot sana kolot ulang ayat yang dihadap ulang karakan jumna korsi ulang kartose bahkan tenggorong ini tidak korsi kolot ulang beli karpet urang cari dina karpet, ulah eta ge. Kajen teh urang teu dina karpet, kolot urang dina naon? Karpet. Mapa? Ulah ngaleuwihan kolot deui. Lamun mapana siang, ngan lamun mapana wengi, urang teu heula. Hartos teh eta aya anu tetep lamana. Mapa eujeung jadi kolot, katana pinjung jadi guru. Naon ada lamana? Nya, kawajiban ayeuna anu jadi budak jadi kolot dari mana nate nyata nomor kadalapana kade lamun teama urang tuang tekenging mayunan jadi kolot urang mah kadang sok milahannya kolot macan balak mah urang ngegus balak mah kade bahkan sok nyeepkan urang mah kolot uluna urang dagingna. Nah, itu dekatnya. Udah baik kalau naona dagingna. Bahkan kalau punya anaknya akan jadi anak, makanya lamun lebaran oke, kajen teuing anak beli baju. Kalau nggak baik baju dulu bangga oke, dulu bahkan gitu teh ibu. Oh, budak teh cuma likir mata oke, baju cing api keras, baju sekolah pakai main bola ulah, cing api. Capek eta teh kolot urang kulitna. Nah, maka salapan silaturahmian jalmi-jalmi anu dipikanyaan atanapi dulur-dulur kolot urang. Jadi di mana-mana dulur kolot urang teh boga dulur, boga lanceung, boga adi kumaha geus maot, silaturahmian eta teh mata bunga kolotnya. Leres. Ibu lamun urang buka budak, tuluy budak urang teh sok daek silaturahmi ka jalmi-jalmi anu jeung urang teh bersahabat boga dulur. Betah ke ibu dua budak itu? Betah. Nah, terakhir al-istighfar. Ngadoakeun, mangmentakeun hampura khusus anu jadi kolot. Maka dina doana ge Allah.
Gusti Allah. Kalau kamu jadi anak mate, kaidi, kalau kudu bisa jadi pemimpin bikin budak. Contoh, budak ulang walaupun dibere baju, bere baju anu kira-kira nutupan aurat. Jeung bere baju anu kira-kira eta budak teh resep karena ilmu agama. Kadang-kadang ulang beli baju jang budak teh lekong, ulang eta teh dileuti keneh ge. Lamun bisa mah anu nutupan aurat. Ora. Eta cara kolotnya didik jadi anak secara perlahan. Kedua, usaha dayana kolot kudu bisa merek kadaharan kanu jadi anak teh daharan anu paling halal. Ulah ladang mali, ladang zina, ladang mabok. Nu paling halal sabab ngaruh ka saha? Kana akhlakna budak. Lamun urang boga budak bangor, eta teh kudu dijadikeun bahan pikiran ku urang. Bisi eta budak teh tuangna aya tuangna anu halal. Daharan ibu mata kau kayak budak bawor, esen pamatakan itu dia. Eta teh kudu introspeksi, bisi budak kurang teh ngadahar barang haram, make barang haram, nato barang mahalam. Hartos deh, mata usahakan kudu mahalal, mahalal. Cep doyan, cep ini cukup. Mata kalau kurang jual beli, ya ibu. Lalu kurang jual beli, minimal kudu aya bahasa nyanggakeun artosna nampi barangna. Kudu aya bahasa eta supaya naon anu dituang ku urang teh naon? Halal. Ari urang mah kan kadang teu nya. Meuli sabaraha henteu. Bayar we. Kudu aya ijab qabulna dan binakdi supaya halal. Kados teu para ibu sadayana. Ulah urang ayeuna nyokot barang-barang lima naku dua pemain itu naku mah kan aja bisa jadi haram. Bahkan bahasa bahasa dalam urang nahutah artos urang nganjuk nganjuk artos pula bahasa na kudu nahutah ulah bahasa nginjem sebab na urang nginjem artos maka mikir lumayan na kudu artos nginjem tadi. Urang nginjem beas, maka ke bayarna kudu beas mah tadi. Bahasana kudu naon? Ngahutang. Atawa nganjuk. Kados teu? Meunang ku bahasa ngahutang atawa nganjuk. Supaya engke pas bayarna lain artos nu eta. Sabab lamun nginjem mah mayar lagi kudu artos nu eta atawa beas lagi kudu beas anu mana nu eta. Kados teu? Jadi urang diajar ngahisab ayeuna mah ibunya diajar ngahisab sebelum urang datang hisaban di akhirat. Dan jelema teh bakal asup ka surga teh tanpa dihisab teh waktu hidup di dunia na osok ngahisab dirina kitu maksudna nama. Kados teh urang aya asup ka surga tanpa dihisab teh hayang teh ibu maka hisab beurang di dunia ayeuna itu kurang kurang misalnya boga domba 5 itu domba anu 5 teh sodakohan hiji domba 1000 perak teuna naon sejak sodako jang hiji domba boga budak 5 sodakohan ayeuna jang budak 5000 berarti lamun 1000 belamun sabo boga budak 5 berarti lamun 5000 saurangna berarti sabaraha 25000 eta moal meunang hisaban di akhirat lamun urang geus ngitung ka dinya kantos teh ibu jadi hisab heula diri urang ayeuna di dunia terutama urang dina jual beli. Sabab ngaru tina jual beli mah karena anu dituang urang, nu diangkut urang supaya urang meunang rezeki anu halal. Tak lamun urang mere sama ibu-ibu rek mere di usaha ah, cek ibu-ibu teh alih kelawe jame nu hampura namé bisa pasihan beusi 17, misalnya bata 3000 salih kelawe masyaallah tambahan deui salih kelawe bisa anggap. Mere ayeuna nyataan supaya harta urang nu geus katuang nu bakal jeung nu eukeur nu kaanggo nu bakal kaanggo jeung nu geus kaanggo ya Allah halalkeun ku barokah abdi mere ayeuna cai sagelas jadi sok sanajan jangan dipindeun cai sagelas kokok berupa anu agung supaya urang teu meunang hisaban da ibu atuh urang teh bakal dihisab bayangkeun ibu
ibu tadi di bumi kadieu. Memang pengajian, tapi pengajian teh kadieu aya izin salah kitu. Tanyakeun heula, Kang, abdi bari naos? Acana jauh salah kina, eueuh Jakarta di Arab, di Jepang, di Inggris, SMS. Abdi tiap ahad sok kunaosan. Ah, abdi mah tos diri doang jadi salah kina teh kudu bebe jadi. Halus kitu mah. Ngalem jauh mah katna kudu naon? Bebeja. Kadua urang make sendal kanjeun usaha. Ya, di situ waktu. Tulikan di perjalanan misi orang teh kelempang we. Ayah daun batu, tetakalan batu, daun cengek batu dicabut, pagar batu dicabut. Kadeh, kadeh hisap. Katus. Tulik orang ayahnya pakai baju, anu dipakai ngaji. Di pasar, duit nanti mana, ke pasarnya jurusaha, ijab pukul ke pasarnya, gitu kan. Tulik di pasarnya makin naur wae. Mata pasehat ulah ayeuna misalna mau dipakean teh salaki mata kambekeun eta bakal dinaon ta supaya teu meunang hisaban di eta sok pikiran naon wae kaboga urang naon wae anu geus dilakukeun ku urang mata sebelum sare pikiran ku urang ya Allah sapopoe tadi teh abdi ngalakukeun naon wae dugi ka teu aya sahabat rasul ibu dipika cinta Rasul bakal jeung Rasul ieu sahabat bakal jadi ahli surga. Dugi ka keun aya salah sawiji sahabat panasaran, ya Rasul, abdi rek nginep di ieu jalma. Sabab jeung Rasul ieu ahli surga, hayang apa naon wae kalakuan di imahna. Nginep di poe ibu. Jadi gampang hayang nanyaokeun kalakuan di jalma mah geus we pentingan di poe ibu. Atos hayang nanyaokeun kalakuan di jelema ngan ulah ari di imah jaga atawa pahlawan mah bahaya nya ulah hayang nyaho diperhatikeun pentingna biasa budak make subuh maca Quran teu berana biasa waktu ke masjid ka masjid asa eueuh amal anu luar biasa eta sugan wiridan dikir sabun penting teu aneh eta sahabat teh tilu poe tah ditaroskeun ku eta sahabat teh naon rahasiana anjeun dugi ka teu anjeun jeung Rasul anjeun teh ahli surga padahal diperhatikeun ku kuring amal kebiasaan anjeun sehari-hari di imah biasa-biasa wae teu aya nilai anu tinggi teu aya sabar maca Quran sapopeuting maca shalawat sapopeuting maca dzikir sapopeuting pek teh rahasiana hiji ibu amal kuring mah rumasa kolomah ngan setiap erek sare kuring teh sok ngucapkeun kieu ketika sare barina kala teh Gusti jalma-jalma anu geus nganyerikeun ka abdi jalma-jalma anu geus ngahinakeun ka abdi jalma-jalma anu geus ngewaeun ka abdi ku abdi Gusti dihampura dosa-dosana jadi ngahampura kana dosa-dosana batur padahal batur teh meunang hampura akhirnya jadi ahli surga. Tak kurang oke rek sarek itu. Misalnya ayah jelma pernah nganyirikan ke orang. Gusti dosana itu jelma tadi hampura kurang. Pabdi. Orang kan paling beratnya. Terutama ibu ayahnya kurang rek menghadapi naon idul adha. Kurban anu kacida agungna. Mata kurban kendiri kurang. Terutama kurang mahumpura kajalma-jalma dosa na anu geus nganyirikan. Buru-buru kuat aina eta hampura. Lamun bisa dipapayan. Lamun teu bisa dipapayan jauh teh ku SMS, ku telepon. Cukup terutama dosa anu jadi salaki urang. Dosa anu jadi anak urang. Komo nu jadi anak buru-buru eta hampura. Bisi loba dosa anu jadi ibu bapa. Sabab urang rek lamun hadapi naon? Lebaran Idul Adha. Jalmi-jalmi sadayana ibadah haji urang mah di dieu ngamunggahkeun haji anu hiji nyaeta ka Allah. Ku jalanna hisab sagala rupi amal anu dilakukeun ku urang. Ngaintropeksi diri urang sabab kabeh di urang boga naon? Boga dosa. Mudah-mudahan para ibu sadayana kunarangkungan ieu pengaosan. Para ibu sadayana dihampura besatu Allah Subhanahu wa taala. Amin.
cicing dijantankan hamba Allah lebet ke surga, terutama simpuling numaos simpuling anu nyarios kage seueur dosa. Dahudahan urang saraya lebet ke surga na Allah tanpa dihisab jeung tanpa disiksa. Urang mah tuluy-tuluy jare urang teu ngaos da teu kudu wa amal lumaka anu mata asupkeun ka surga leres teu apal. Buah-buah aya jalma teh asup ka surga teh ku pedah salat, ku pedah rajin puasa, ku pedah rajin ngaji, ku pedah rajin salat, ku pedah pernah ka haji, ku pedah ayeuna tukang dagang tapi jujur, tukang tani tapi jujur, tukang domba tapi jujur, tukang naon wae pakasabaha naon wae tukang adamal ayeuna kitu ieu. Eta buah-buah anu mata asup ka surga ku salah sahijina. Mata harapan urang mah mudah-mudahan ya Allah amal abdi anu dilakukeun abdi cing aya amal anu dipikaridho ku Allah nu saeda tiasa ngalebetkeun ka surga, terutama calikna urang di tempat ilmu lengkana urang di dunia masing-masing cing jadi saksi jaga di yaumul qiyamah, mudah-mudahan cing jadi amal anu dipikaridho dipika cinta ku Allah subhanahu wa ta'ala. Kaiji atur mudah-mudahan harapan urang kajumah ka Allah dan mudah-mudahan kuat iman serta Islam. Kedua, mudah-mudahan urang dijembalkeun milik rezeki anu dagang cibarokah dagangna, anu tani cibarokah tanina, anu guru cibarokah guruna, nu gaduh pakasabana wae cibarokah, nu gaduh bapa cing sorana kana kada bawa kurbana. Nu sakeun mudah-mudahan diberi kesehatan sabuna biasa. Atuh nungantun ke mudah-mudahan ditempatkeun dina roda ulun jadi jana, para santri mudah-mudahan cing jadi penerus ulama ulamili imam mutakin cing paling tarken digambil kentina milari ilmuna atau simpuling salam anggusut anu ngawurkan para santrina mudah-mudahan dipasihan kesehatan ibu dicemparkan milik rezeki simpuling dihapunkan dosana mudah-mudahan segala lebih pemaksa dan simpuling diijabah dikubur ke Allah, terutama ulang ayah namiju kalau sangat bangun simpuling ayah sedih ayah dirinya terus ayah bagi seueur santri-santri jelaskeun ilaha cina beresna komong ilaha beresna komong sedih ibu nya sedih teh ibu-ibu tetap diwae nya bebe cete dakwa ayah tempat ilmu itu beres cing banget harwe kolot-kolot aranjeun atuh tumun har kolot aranjeun ke udah-udah kolot aranjeun ngadohakeun di mana we rezeki pada rezeki mah Gusti Allah rezeki ibu. Udah-udahan we cing beres teh ibunya tapi rambut teh dibereskeun tempat ilmu teh dibereskeun cing era ku Allah leres cing era ku Allah imah parada imah dua tingkat motor alus gitu nya aring kobong teh dibereskeun cing era ibu ku Allah cing era bapak ku Allah nya ibu-ibu teh gaduh atuh sok bisi gaduh rencangan tentang dia atuh gaduh beun sumunkeun kanggo ieu tempat ilmu insyaallah manfaat agung barokah ajeng beres ibu urang teh geus era ku Allah sebenarnya ibu-ibu era ku Allah era kana geraku ari tempat Allah jatuh tumpakan urang di akhirat teu dibereskeun ari imah dicet alus-alus rek kepala beli baju geus dua geus tilu ayeuna teh nya dari geus disiapkeun beres ari can beres tapi di mana wae ibunya doakeun we simpul si aya mun kristina cing pun ari ibunya cing hal biasa lamun beungah mah simpul dibereskeun ku simpuring ibu-ibu bila perlu pengajian dibagi amplop amplop kosong keisian budak-budak gratis insyaallah. Dah Allah berharap insya Allah tak doakan simpul ini cing naon cing berharap teh berharap tak tahu yang berharapnya nyuhunkeun ka Allah atau kurang mudah-mudahan dipaparin aina pamarentah anu adil atos ibunya sok ibu kulah keureun ibadah dak tapal eta teu apal urang naon mah hirup-hirup mah nya Allah mah teu apalnya tongkeureun-keureun urang ibu sok lamun jelema merhatikeun kana agama na Allah karena syiar agama Allah walaupun urang teu bisa masyal ku materi minimal urang aya perhatian cinta akan api urang kagungkeun maiklankeun insyaallah ku Allah bakal ditanggung rezekina dijadikeun hamba Allah di bagian akhirat. Contoh ibu aya teu ajengan nu kulit macul ha lamun ajengan aya nu kulit macul paling macul di musolana dicang can jadi ajengan da ajengan mah tahu kulit macul ya. Leres teh ayat terajeman kamu capek lah salian tingkat sabu badak ayat mentah gimana jalan buat badak buat tingkat motornya badak gitu kan tului naomi pemajikannya badak gua lah apa salah nah salah
ajeng emang mikiran lain mikiran sorangan. Da singkuling mah teu biasa mikir sorangan. Matak singkuling teu bisa teu biasa mikiran kobong sorangan. Kudu babarengan matak pikiran misalnya. Jeung kadua singkuling teu biasa mikir jang sorangan. Jujur singkuling teu bisa mikir jang sorangan teh jeung teu bisa mikir sorangan. Matak mikir teh kudu babarengan jeung sararea. Kartose jeung teu biasa mikir jang sorangan. Itunya mata kaya kendong wajang dipuncit, kacang busuk dipuncit, cenah. Insya Allah tahun lima bisa dipuncit. Ayo nama letika nih. Mata kaya kaya, ayo nama ibu-ibu, luar-luar, sok kurban sapi cendong bak. Habis juga kurbana, kartos se. Nah, harus tahun ini, harus dibayar pulanya. Uang kurban wakilnya, marajit ayamnya, tapi orang kaya ayamnya. Uang ayam, tak bawa ayahnya, no. Nomor satu, iya, uangnya, bawa berlakunya. Maksudnya, bawa dapat. Entah yang mencil, oh siap cina, masya Allah, mesti nyari osma, mesti catat tu malaikat, abul entah yang mencil, nyari yang mencil taulah, kewe jangke, orang tua mencil dengan seep, ada orang bedakku besarnya, shalom, para ibu saudara nak, jami-jami anu balakur, insya Allah, masya Allahnya, diucapkan iya ada teh, muah ayah ada, ya kober, muah ayah ya pasangren, upang itu ayah. Naon dukungan ti para bapa ti para ibu anak mudah-mudahan naon wae anu mesti korbankeun mudah-mudahan cing jantan saksi ti jauh mah kiamat ngasupkeun ka urang sadayana nyalawatkeun ka surga Allah anu can dikorbankeun buru-buru aya ka ka bumi niat nya sisihkeun ayeuna jang bakal urang di akhirat da eta anu matak nyalawatkeun ka urang mah kartos ribu kartos ribu nu dibikeun ka anak belum tentu manfaat leuhun ka anak saleh dipake naon bikin kurang kanggur siar agama Allah etak lu bakal nyalamatkan mam no orang bakal masukkan ke orang kesurga tak sok sali-sali oke orang nunggadu kaina turunkan kaina anunggadu naon panalina turunkan nanagana nunggadu atas nama esok orang bereskan pusatnya mudah-mudahan saat kosna lebaran bahkan sampai melebaran oke mudah-mudahan orang bereskan karena kamu nantinya pun doakan si kuning cimpun hanya dagang si kuning cimpain insya Allah ya sok ibu semangat sama pikirana urang nuhunkeun ka Allah sagala rupina da ieu teh urang ke tempat anu mulia masjid da aya di tempat anu pamulya diwati masjid nu Allah suhunkeun sok rendahkeun urang di hadapan Allah nyuhunkeun ka Allah leungitkeun pikiran urang ari nafsa ka anu hadir leungitkeun urusan urang tina masalah dunia ayeuna mah urang jeung Allah nyuhunkeun ka Allah urang diajar ti ayeuna para ibu sadayana an ayat yang menunggu Allah, Allah, Allah abdi hina ya Allah abdi nyuhunkeun ka Allah daya di anu pedang sunkeun jiwa teh Gusti fokuskeun manana urang sasarana siapa tahu di antara nu hadir di tempat ayat doa anu diijabah ku Allah Subhanahu wa taala daayana di doa diijabahna awal akhir bakal aya ijabahna encan wae cenah urang hayang duit tapi awal duit wae insyaallah urang jadi selamat urang jadi sehat eta ijabah doa urang rupa-rupa ijabahna doa urang teh hartos teh terboga duit tapi budak soleh, soleh. Eta ijabah doa. Hartos teu. Terboga duit tapi awak sehat. Terboga duit tapi urang kumaha hate tenang. Eta ijabah Allah. Suatu saat ku Allah ge naon wae anu disuwunkeun urang bakal dipasihkeun. Lamun Allah geus ngijabah kana doa urang. Allahumma shalli wa sallim wa barik amin Allahu rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwati ni'amah wa yukati majidah. Ya Rabbana laqad rahimtuka wa yambaghi li jalali wajhika al-karim wa li'azimi sulthanik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunub aba'ina wa dhunub ummahatina wa dhunub basharin wa dhunub jami'i muslimina wa muslimat. Allahumma arzuqna rizqan katsiran halalan tayyiban mubarakan fihi min ghairi bayn wa la quwwata wa la ta'ati wa la mashaqqati minna Allahu la tibi ma yarzuquna ya shawwa wa qul aziz ya fatah ya alim ya razzaq ya karim rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah Surat al-Fatihah yang paling cinta yang mengikuti orang-orang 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 y
Jelasin dulu. Ayah kicik ya. Nge, alhamdulillah. Gen kan ahad lebaratnya di hutan mawar, gue.